nuluykeun ayat anu kamari di mana kamari Gusti Allah ngajelaskeun bahwa kamaha kawasaan Allah ketika Allah dek nurunkeun hujan ka hiji daerah dimimitian ku Gusti Allah secara syariat. Allah nyiptakeun angin jang nyedot cai laut. Disedotlah ku angin cai laut dibawa ka luhur. Di luhur hideung mega. Di dinyala Allah memerintahkeun angin supaya niup sesuai jeung perintah Allah mesti dikamanakeun ieu tiupanana. Cek Allah kacikupakeun, cek Allah ka pasar kemiskeun, cek Allah ka tangerangkeun, cek Allah ka balarajakeun. Ieu angin mah sesuai jeung perintah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mun urang napakuran tentang hujan, kadang-kadang di lembur eta hujan di lembur urang eueuh. Belah ditu hujan di lembur urang macan hujan, di lembur anu hujan di urang macan hujan keneh bae. Ketika di urang hujan di daerah anu mah henteu, ieulah maha kawasa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ketika eta hujan teh diturunkeun sesuai jeung perintah Gusti Allah, di daerah mana nu ku Gusti Allah diperintahkeunana diturunkanlah, diawali ku kilat, diawali ku pendahuluan heulan guludu. Kitulah Allah Subhanahu wa taala dek nurunkeun hujan. Kemudian hujan nu diturunkeunana teh henteu sambarangan. Lantaran hiji-hijina tetes hujan teh ieu aya malaikatan. Wa akhraja Abu Syekh aidan anil Hakim qala balagani annahu yunzalu ma'al matar minal malaikati aktsaru min waladi Adam wa waladi Iblis. Diturunkan babarengan jeung hujan malaikat leuwih loba tibatan anak Adam jeung tibatan anak-anak Iblis ku loba-lobana. Tetes aya malaikat nu ku Allah dititah ngabarengan cai hujan. Yusula kulla qatratin, ngajagaan tiap tetes nu dek diturunkeunana malaikat nanya wa aina taqa'u, ka mana ieu kudu diragagkeunana tetesan hujan teu sambarangan lain sakahayang-hayang. Wa may yarzuqu zalikan dabat salah anu dek dirizkian melalui hujan ieu teh engke jadi jang saha malaikat ieu perintah Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Ketika Allah dek turunkan hujan-hujanna hujan rahmat, malaikat didinya langsung bebeja ka Gusti Allah. Siap abdi dek turunkeun cek Gusti Allah, turunkeun di Cilongok supaya jararadi berbagai tatangkalan-tatangkalan supaya salelubur buahan aing deudeuh ka urang Cilongok lantaran nurut sa Cilongok kabeh ka aing. Masya Allah. Benang deui saminggu malaikat bebeja di Gusti. Ya hujan diturunkan di mana ya? Iya mah turunkan anak di Jakarta. Bentuknya naon ya supaya jararadi atau lain banjirkan cek Gusti Allah di Jakarta. Lantaran judi aya di Jakarta, istana banjirkan istana. Ayo siap banjirkan. Siap cek malaikat. Datang ka sakumaha? Teu kudu aya loba-loba mah. Ieu mangan ngawarah urang istana doang. Sok datangkeun sabitis meh heula di istana. Emang lain nang malaikat jagaan ku urang istana. Tetep celi anjing datang ke kajagaan. Celi aing ulah dengan dua-duana. Jadi okosna urang nyalahkeun hujan. Ulah kembali ka diri urang. Sebab malaikat nyahueun diwakilan ku Gusti Allah wakil. Tuh jelema anu nyieun dosa nyahueun nya gitu. Tuh. Nu mana? Tuh DPR tuh. Jaho. Lag-lag ku sia cenah. Ku sia naon karangarana hujan.
Tuh itu saya. Mana saya tanya? Itu saya tuh. Jokowi. Aduh, iya tuh. Malaikat ya Allah ya Rabbi lain lalagan. Yusuna kulla qatatin wa aina taqong. Ngajagaan tetesan-tetesan undek diragakeun ka taneuh emang lain malaikat ya Allah ya Rabbi. Wa aina taqo di mana kudu diturunkeunana jeung ditibakeunana bebeja malaikat ka Gusti Allah. Wa mayyur zaku zalikan nawat jeung saha nu bakal dibere rezeki ye melalui cai hujan ieu nyahoeun malaikat jadi titah ku Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbi teu daya teu upaya urang. Ketika hujan ieu hujan rahmat, ketika hujan ieu hujan siksa. Geus aya catetanana di Gusti Allah melalui malaikat. Urang tapakuran geura gitu. Aya hujan gede luar biasa turun ti jam 1 gede. Engke eueuh deui jam 2 rat gede deui. Ke eueuh di sakedeuk rat jam 3 subuh gede. Masalah jasa sugan aya banjir beurang teh aya. Kunaona tuh hujan jam 10 rat setengah jam banjir santero. Tapakuran ku urang. Lamun saluluguna hujan doang teu bisa bandingkeun jeung nu kamari hujan. Di jam 1 peuting rat, jam 2, jam 3, jam 4 datang ka subuh gede jasa hujan. Masalah biasa bae, sepak bae. Tapi di jam 10 hujan datang ka jam 11 ge henteu kunaon banjiran. Aju keanehanana daerah nu luhur kok banjir, daerah nu handap kok henteu. Tapakuran, coba kurang. Tah hujan, Masya Allah, horenganan malaikat. Lamun urang nyaritakeun anu kamari di Syekh Abdul Rauf Aceh, eta tsunami sakitu gedena tuh kunaon geura? Ieu laut, ieu makom, di dieu tsunami. Kok teu daekeun cai ka dinya? Atuh malaikat. Itu ulah ka dieu ka pondok ka ditu ayo ka rendem pondok terendem aya malaikatan masyaallah tah kuari mah urang nyaho geus nu mentak urang selalu mun ngomong jeung kiai mudah-mudahan we ieu hujan sing jadi hujan rahmat. Selalu urang kan kos kitu tah dibere wawasanana ku para guru-guru urang, ku para kiai urang baheula lantaran ieu hujan rahmat mah. Wa huwallazi yursilur riyaha busyram baina yaday rahmatih. Rahmat teh di dinya hujan dek diturunkeun malaikat teh siap kudu ka mana nurunkeunana. Memeh hujan turun diawali ku angin-angin. Memehna ge aya mega-mega nah di dieu lah kaistimewaan dadamelan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah dilanjutkeun ku Gusti Allah jang nyontoan jelema mukmin jeung jang nontoan jelema kafir teh. Dawan Gusti Allah wal baladut thayyib yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih. Ari taneuh anu bagus mah anu gembur mah anu subur taneuhna ketika diturunan hujan teh yakhruju nabatuhu kalaluar jajadian-jajadianana eta kalaluar jajadian teh lain sakaluar-sakaluarna horeng biidzni rabbi kalawan izin pangeran. Masya Allah brug hujan tiis karasana ka urang. Urang isuk-isuk anyep luar biasa cai sing karelek dina paranti lempang cai kokorolokan dan lain sebagainya di sawah kadeuleu ku urang cai tapi galenganana kadeuleu. Herang caina urang kadinya di dalam tiis-tiris bang urang sekorodong baheula mapan ka sawah teh kieu. Bari dikadiakeun mawa teger di dinya teh. Kanyahuan kunyanya samping dikatak-takeun baju dipake ka dieu teger di bawah horeng teu make calana. Eta baheula perkara itu. Tinggal urang sawe. Ai. Awewe anu deui sararawah teh hei-heian sugan teh naon? Belut.
Belut mana eta tewak belut. Nya nama ka dieu ka ditu mana belut eta ngagantung kan jahe. Lakon baheula kos kitu eta potret-potret baheula. Masyaallah karim. Eta ku bunga-bungahna cai hujan teh rahmat datang ka teu make calan. Dongengna loba jasa ibuna jeung bapana anak kabeh dibawa ka sawah yeuh terus di sawah lulumpatan budakna ju hayang ngising ban budak ge di sawah teh bek bebejapan indungna di tengah sawah bapana jauh ngising di calana loba budak baheula mah nu ngising di calana di sawah emang lain kumaha lalakonna masyaallah eta indahna cai rahmat. Terus jararadi urang ka huma kadinya ya Allah ya Rabbi di huma ge jararadi segala rupa nu dipelak teh urang ka kebon jabah heula mah aya kebon eta di kebon teh jararadi geus mah sueg jadi badur jadi di sisi tangkal cente jadi kagadung-gadung jadi segala rupa anu ngeuna jeung tulngeuna ge kabeh jararadi barang di deuleu belah ditup kaci pet loba jasa. Budak kuali mah teu nyaon kakak cipet. Di deuleu ku urang tun ka ranca pondok aya di ranca pondok dirinya teh ya Allah ya Rabbi. Didinya teh loba jasa. Wow, nu pararanjang teh ya katipuk. Urang teh nyaon ka katipuk daun cenah katipuk. Eta makanan khas pasar Kemis. Wow, ngeunah jasa. Isuk-isuk urang ngadukeun sakola jundeuleu bebanjiran di pondok didinya teh loba katipuk dicokotan kieu can ngadaharna naon di imahna didahar ku urang eueuh masalah ngeunah jasa baheula mah eueuh sugan nyeri beuteung teu tiis-tiis gadahal ka kitu eueuh masalah jasa irahmat luar biasa ya Allah ya Rabbi balik sakola terus mapai heula urang teh tah di pagar-pagar didinya teh loba kingkip jalan kikip kurang tadi asup-asupan kurang ka dieu ka gitu kantong bu ambal aya kingkip belah dituna ya rukem-rukem di alaan sarua bae aduh loba jasa pas dek datang ka imam masyaallah jak kedek berangkat sakola mah encan araraya barang balik sakola jam 10 setengah 11 ya Allah cecen det ararasa di kumaha atuh ya Allah ya Rabbi Gusti kabeh jararadi geus kacipet, geus cecenet, geus cente, geus bangsa segala rupa. Ya Allah. Pohara. Ta eta teh rahmat tuh kos kitu jararadi. Jatah tadi gecek malaikat di mana abdi kudu nurun di dinya. Nek dijadikeun rahmat jararadi. Waduh, pare gori jararadi. Henteu kudu di pupuk-pupuk cara kuari di deuleu ku patani bari ngarokol lisong fut di deuleu dihandap ya Allah lauk cek kecepeng geus puguh lauk betik mah jeung betok endet segala rupa lele leutik embal aya di juru-juru sawah teh geus teu kudu makenan naon nyokot bae sair sakumaha nu bapa kolotna dicokot baheula aja datang ka imah dikeureutan teu kudu dikeureutan ku indungna pek kumbah-kumbah gua taina ge digoreng tanyakeun ka kolot baheula emang aya anu micenan taina aja eueuh barang di dahar teh hulu dah heula ngagecrot amis taina tadi dibiceran baheula mah emang anu dibiceran henteu hei, kuara teu kebal. Loba nu lulumpel hibran usimna eta teh usim simeut. Mulai urang nyokot pangitik di teu ka kolot urang kabeh ge lapor ka kolot ka dieu coba heula. Mais manggang morogo poos, mais manggang morogo poos. Potong poos tah. Kudu kumaha tuh? Hasi hayang mais hayang morogo. Hayang ngarogo, mais be mais, potong pelebah mais. Hayang ngarogo, potong pelegah ngarogo. Mun teu lapor heula ka emak urang ka indungan ka bapak urang, atuh poos teu menang-menang. Je, baheula masa dikitukeun trak meunangan. Boh, diisikeun kana botol. Ih, eta potret-potret baheula di zaman-zaman Bung Karno, masyaallah masa-masa indah, masa jelema jalalujur jeung adil. Masa-masa wanon kitu ngaranna kitu lalai kaluar
pas tepat waktuna asal maghrib keluar diojok-ojok ku budak teh keluar memeh maghrib asup deui lalai baheula mah nurut asup deui cak lalai ngeganggu gua belum maghrib lo asup deui lalai jujur baheula mantak cek abah almarhum coba deulean sih coba lalai geus aya keluar tancan di deuleu geus bah maghrib geus yakin jasa asal lalai keluar maghrib hiji mangsa mah di deuleu kukula teh geus keluar teh lalai geus bah di deuleu ih jak kurang 10 menit mah lalai geus keluar geus bah orang santri tas ngojok-ngojok santri teu beres mah di baheula tah miheulaan bae cak abah teh ulah sok diojok-ojok eta karunya sia ulah eta asal diojok asup deui tapi lalai eta lalai baheula bae nurut coba anak urang kuari maghrib di mana-mana eleh ku lalai bolon eta anak urang kuari ya Allah ya Rabbi zaman indah jasa nu kamari ngeunah jasa simet digoreng ngeunah lele digoreng seungit betok digoreng seungit kuari mah ngomong beuteut teh macan ayana eta doang beungeut sia atuh heuh sih tapi ngeunah aju petingna lantaran patani mah terus mirunan masyaallah ngepul kaluhur ja aya tiris pat baheula di daerah Pasar Kemis mah sarua jeung di Lembang Bandung baheula mah weh indah jasa maghrib teh siduru urang di dinya jam 7 jam 8 aju lantaran dirinya siduru maksudna mah supaya haneut belah dituna aya huma aya dangder cacawenean dikorek di jero nu boga nama teu nyahoeun eta zaman potret baheula ya Allah ya Rabbi kajahoan ku nu bogana sae nu ngaledangder ye mang anu cenah atuh lain dicokotan ulah di kieu cabut habek jeung mamang ge moal nanaon jujur jasa cabut bae cabut cek anu dicokotan kitu jeung mamang ge teu nanaon atuh supaya ge paling cenah beak 10 tangkalas supaya 10 eta ngeunaheun kana hate kan ngeunaheun coba kuari hei cari cokotan kapulisikeun sia ku aing urusan dangder beak keboh hiji pan eta zaman teu beres eta kuari baheula mah masyaallah karim teu kebal usim cabe pa di dieu nomor pang bagusna cabe sa Indonesia cabe Cilongok ye sia masuk teu percaya bae tanyakeun ka urang dieu aduh aing mah bangun ngalelewe ka aing sia ya Allah patani di Cilongok teh kapan musim cabe manu bagusna dijual eta anu kameron-kamerona ditumpukeun kapan di dinya anu lakuna dijual nu teu lakuna dibikeun ka tatangga nu teu boga cabe dibikeunan ka santri bos santri luar biasa usim cabe mah weh santri teh meuleum cabe coel cabe kemudian atuh sambal cabe nyayur cabe kabeh ngising di sawah ambualaya kabeh ngabeten kabeh kuna teh nyeri bujur carita potret baheula ya Allah ya Rabbi indah jasa teu kebal usim jagong ya Allah ya Rabbi ngala jagong ditumbuk dijual nu bagusna anu bangsa ompong-ompong jagong saeutik teh kapan teman teu laku ditumpukeun di dinya dibikeun ka tatangga zaman balalager baheula mah tatangga lamun usim jagong kabeh ngarasaan bagian anu teu benerna dibikeun ka santri tetep santri kabagian bae anu bangsa sajagong dengan L5 gila L5 siki atau tetep santri mah wow mantap dikereutan kunyanya dicacak di sayur atau santri emang kumaha gitu boro-boro jagong nya mah tangkal kalapa dicacak di sayur ikir carita potret baheula rahmat Allah karasa jasa ku kabehan ya Allah ya Rabbi urang lamun melak tangkal cau hiji berang menang saminggu kunaon jara radi eta anak-anakna kuari mah hese hayang anakan aduh dapuran itu ya Allah ya Rabbi kemudian tangkal awit di ditu sadapur ti ditu sabatur urang hayang sabatang bae mah ya Mang kula butuh awi ngala sahayangna sia sadaekna sia nu belah mana bae tuh nu kus karolot bari tuduhkeun ngunyana tuh nu belah ditu geus karolot mah los alas sadaekna sia da kumaha coba kuari coba kenal aja ngalawi polisi
Zaman polisi gua hari. Baheula mah ya Allah ya Rabbi. Ceng, siapa cenah babejana sabatang pan eueuh 5 kurang. 5-nya. Aya geus teu besi kurang ngalah deui sia tuh. Tiis kana hate tiis. Ngeunah. Masyaallah. Ceng sia ngalawi. Cenah sia babejana 5 10 mah. Geus 10 cukup. Aja aya anak abah ka mana eta? Milu jeung kula. Anak milu. Nu mana ieu anak mang? Nu awewe milu teh. Awina di bawah, anakna milu. Masalah itu baheula mah kos kitu. Neng, sia kunaon milu? Nyana mawan awi karunya jasa teu kabawaeun ku kula dibantuan. Eta nu awewe ge milu bantuan. Sia mah bogoh meureun, kitulah. Aduh, ya cerita bobogohan ge ditangkal awi baheula waduh. Potret-potret baheula tah ieu rahmat, masyaallah karim ngeunaheun tarariis. Neuk barang dahar huwi loba, kemudian atuh ibutun aya, kemudian atuh naon kareng dangdeur aya. Ih kasuwag-suwag ngeunah baheula. Balag imal nyaeun suwag. Bisa-bisa ngadahar badur, mabok sia. Nah ieu naon ieu maksudna ieu? Iyalah wal baladu thayyibu yakhruju nabatuhu biizni rabbi. Taneuh anu subur mah nu diturunan hujan ku Gusti Allah merupakan hujan rahmat nu dibawa ku malaikat. Yakhruju nabatuhu kala luar jajadian biizni rabbih kalawan izin pangeran Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah ya Rabbi kan ngeunaheun suburlah eta keur carita palawijo. Nah kuari tangkal buah baik nu dipelak baik anu henteu atawa jajadian bola deh kuari mulai kembangan ku ayana hujan tadi. Sanggesa kembangan teu kebal langsung pentilan terus karolot kadeuleu aya nu koneng di luhur sakampung ngadagoan ragagna eta buah potret baheula. Sakampung kararieu bae ngadagoan angin wer patek rok buah jeung buah lantaran patek ragagna hiji nu perebutna aya 100-an mebreg. Buah anu diperebutkeun mah buah daging tapi hulu bara rentus. Indah jasa. Geus teh jahoeun budak kuari mah kos kitu teh teh jahoeun. Di ditu perebut buah daging, di ditu perebut buah kaweni, di dieu perebut buah golek, di dieu perebut. Asal aya angin bae ge. Sakitu dihareupeun imah pelakjana diperebutkeun masalah. Indah jasa baheula mah. Nu bogana mah teu kabagian. Melak buah golek dihareupeun imah angin gede pan gola deh buah golek mah war perebut didinya tinggal nu bogana bae kieu bae sugan marah henteu geus beres angin menang teh sia coba eta teu meunang cenah gola mah elehan ke tungguan ku mamang dipangajulkeun endeu kumaha ku indah teuing kuari ngan sia telok ka dieu mulung buah wah sia mulung buah malak aing edet sia kapolisikeun sapoe. Jauh jasa nu masak hirup anu rada belah ditu indah jasa geus pokona hirup nu belah ditu indah jasa nu hirupna kuari geus teh nyaho kaindahan nu kuari mah masyaallah belah ditu kebon tuh tuh di deket imah kula kalau badi eta kebon tangkal buah segala aya buah daging aya buah kaweni aya buah limus aya buah nu ngeunah mah dinya mah tah bangsa buah nu kara itu dulu. Anu lamun urang ngadahar teh mun ngadahar di dieu cenang. Buah limus. Ajeuna mah urang dicarekan bae ku tah ya ngadahar buah limus. Nu kitu di dahar cenang pan di dieu. Tapi tetep bae indah bae kan baheula mah. Masyaallah karim. Berebut. Datang ka imahna masing-masing, cak indungna sia bau tai amat sih. Ye, jatuh ngising. Eta sih ada dapur di mana? Gorenganan perebut buah dihandap teh tai santri.
aduh geus pokona indah jasa zaman eta mah indah sak neule potret-potret ka tukang indah napar eueuh bendu babarengan buah nusa atau buah nusa bareng bae geus kabeh sumur hiji ku kabehan geus. Ya Allah ya Rabbi, iyalah masa-masa jujur, masa adil terasa. Lamun aya usim cabe kabehan ngadahar usim jagong kabehan ngadahar usim kacang kabehan ngadahar sanajan anu dipikeunnan ka tatangga mah anu kences. Tapi tetap kabagian kan. Kuari boro-boro nu kences. Malah mah cangkangna dikahareupeun imah. Sia ka cangkangna. Tuh cangkangna ge neuleuh-neuleuh sia kadan kuna ngadahar padahal teh kudu bener ngomong kudu bener tungtungna mapan ka Sukabumi telu indah jasa. Nah eta keur carita hujan diturunkeun ka taneuh anu subur efekna sagala rupa jararadi geus pugu nu dipelak nu dibelak berbagai jukut jararadi tatangkalan jadi kembangan jadi buahan dinikmati ku kabehan ilah gambaran jelema mukmin masyaallah. Ketika Allah dek ciptakeun manusia di jero hatena iman lain sakadar iman tapi dek dikembangkeun ta eta jelema mukmin anu hatena mulus bagaikan taneuh anu subur. Hujan teh hujan anu bakal nyemprotkeun kana taneuh subur anu bakal jadi ieu adalah wahyu Allah Al-Qur'anul Karim. Ketika Al-Qur'an disorotkeun sot ku hiji kiai anu ikhlas eta hujan ngaranna Al-Qur'an wahyu Allah disarupakeun kana hujan lantaran osok nyuburkeun disorotkeun kana hate jelema mukmin bray jararadi di jero hate teh mengembang di jero hate kesuburan-kesuburan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim dihujankeun melalui malaikat hujan wahyu ka jero hate teh mulai kuali berkembang wudu, salat, puasa, zakat, haji, sedekah jariyah dan lain sebagainya. Ialah hujan wahyu anu asup ka jero hate. Kuari ngembang nu tatadina teu wudu kuari wudu, nu tatadina teu salat kuari salat, nu tatadina Ramadan bung puasa jadi puasa, nu tatadina teu daek bunga haji jadi haji, nu tatadina teu daek sedekah nu tatadina teu daek jariyah suburlah wahyu nyorot ke jero hate nulir teu beda jeung hujan nu dihujankeun kana taneuh anu subur ieu ge sarua bae jaradi kuari bisa diperebutkeun ku jelema masyaallah sakumaha tangkal buah hayang nu ngora aya hayang nu mengkel aya hayang nu asak aya nu buruk ge aya sarua diperebutkeun ku jelema sorotan-sorotanana ieu wahyu teh nu butuh wudu, nu butuh salat, nu butuh puasa, nu butuh berbagai-bagai. Nah, diperebutkeun ku jelema kos kitulah wal baladut thayyibu nabatu yakhruju nabatu biizni rabbi. Masyaallah nu mantak beda jeung kafir. Ai kafir mah dibahasakeun lana ku Gusti Allah. Walladzi khabasa la yakhruju illa nakida. Ari taneuh anu teuas, ari taneuh anu sempit, ari taneuh anu teh subur, didinya pinuh ku babatuan-babatuan, pinuh ku kitu. Naon gara-garana anu bangsa teu ngajadikeun kana jajadian-jajadian. Pinuku batu-batu, pinuku seplit, pinuku segala rupa anu bakal nanduskeun na ieu mah taneuh sanajan dihujanan layak rujuna batuhu teu daekeun kaluarkeun kana jajadian hujan mah hujan tapi teu daekeun kaluar jajadian illa nakida kecuali hese anu luar biasa. Nah ieu taneuh tesubur pinuh ku batu hujan turun teu daek jararadi kitulah gambaran jelema kafir hatena lir teu beda jeung taneuh anu liat taneuh anu teuas
disorot wahyu Allah geus puguh wahyu nyorot ka jana ngabalir bae kurang kumaha pinterna Abu Jahal lantaran taneuna taneuh batu langsung tina baham Kangjeng tina lisan Kangjeng ngabalir kurang kumaha Abu Lahab je pinter jasa teh tokoh Mekah anu lain lalagaan Abu Lahab datang ka aya dina Al-Qur'an tabbat yada abi lahabil wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab eta saya slanaron za lahab wa imratuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum eta teh Wahab Masya Allah lain lalagaan kurang kumaha wahyu-wahyu nyorot mantul teu daekeun bae tah Abi Lahab Abu Jahal Abi Lahab Sufyan dan lain sebagainya eta taneuna diciptakeun ku Gusti Allah liat inu ku batu sorot-sorot teu daekeun kuari urang mah kuari alhamdulillah ibarat taneuh mah meureun urang mah taneuh subur ka amin bahaban teu tapi orang mah mudah-mudahan alhamdulillahirabbil alamin keur dihujanan tapi tatangga urang di lembur tatangga urang di boluluhur urang ditu geus nyahoan tapi tetep bae teu daekeun geus puguh nu kalalapir mah di saantero urang lain teu nyahoannya lantaran taneuna batu teu bisa jararadina naon urang alhamdulillah barang dihujanan ku Al-Qur'an cep ka jero jararadi ternyata orang nu jararina bensin malulu tangkal cucuk jadi di dieu aya bangsa bubuahan mah teu daek jararadi heran nu jadi mah imah yang bangsa kitu bae cucuk-cucuk erbis bae geus datang ka imahna bendu nu aya eta ge sarua aya bae nu beukieun mah embe mah deutep beukieun geus jana atuh menyatu jeung embe cak embe teh pantas ngaji sih aju ngomong aing di jerona ya jukutan loba omong geus milik kula tuh cak embe teh jadi nyana tas ngaji ge tetep lain jeung musola menyatuna jeung embe tuh kumaha nu jadina di jero hate urang bae hujan jadi hujan ngahujanan taneuh subur taneuna geus bapare jadi atuh dangdeur jadi hui jadi geus puguh bubuahan jadi horenganan tangkal bujang kaget ge anu katoel aja cucuk kan cucuk kali age jadi dan lain-lain sebagainya jararadi geus puguh jukut-jukut bajaradi nu sok dijieun samak teh jukut taun karang-karangna walingi ge jararadi nah ieu nu di jero hate urang nu jadina sorotan-sorotan teh apakah anu bermanfaat apa henteu kurang tinggal introspeksi bae kurang lamun cucuk pacul cabutan kurang jukut cabutan kurang sing hade bae pare nu kacabut jukut diantep sing hade ya Allah ya Rabb lamun urang ngembalikeun ka maha kakawasaan Gusti Allah nyaritakeun hujan jeung taneuh anu subur ketika dihujanan teh jarara di kamangpaatanana karasa baik kuno bogana atawa ku batur kitu keneh hate-hate jelema mukmin ketika dihujanan wahyu Al-Qur'anul Karim jarara di engke bisa dinikmati baik kunyana atawa ku batur nikmat jasa horeng kabeh ge bi izni rabb